Masya Allah. Bidawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min thalathin. Di mana maut anak Adam maka putus amalna, tegesna ganjaran amalna. Lebih ke maut tos ya putus sakitu ganjaran amal naon baik. Illa min salasin angin tina tilu amal. Eta memual putus ganjaran anak. Najan geus maot. Ya. Hiji sodakotin jariyatin. Ganjaran sodakoh jariah. Eta mah najan urang geus maot oge nepi ka poe kiamah terus teureun. Urang ngajariahkeun tanah keur masjid, keur pesantren, eta napi keur pikeun heula. Cari. Papa, ayo papa, ayo. Di mana deh? Papa, ayo. Pada di sawah. Papa, ayo. Termasuk ngajariahkeun tanah kanggo Ibnu Sabil. Ibnu Sabil teh keur anu melancong. Tuh. Termasuk ngajariahkeun bangunan atawa ngadamel bangunan keur anak yatim, keur fakir miskin, keur santri nu ngaji gitu. Termasuk anu menang dijariahkeun bisa dijariahkeun teh sakur anu sifatna kuat heubeul umurna, panjang umurna. Termasuk ngajariahkeun sumur. Ima sumur nu geus aya wa ima ngahaja nyieun sumur. Termasuk MCK. Oge ngajariahkeun solokan. Termasuk ngajariahkeun jalan. Termasuk ngajariahkeun tatangkalan anu umurna panjang. Hayu jariah lalab-lalaban mah teu bisa. Anu umurna panjang, tangkal kalapa, tangkal kawung, tangkal korma. Ya. Kolot masuk dijariahkeun dikiaskeun kana tangkal korma, sebab aya hadisna tangkal korma. Naon di ngajariahkeun termasuk penerangan orang nyimpe ngadamel naon fasilitas penerangan, termasuk fasilitas komunikasi, ya, jariah telepon dan sebagainya. Naonu sifatna abadi? Orang ngajariahkeun Quran, ngajariahkeun kitab-kitab, kitab ilmu. Terutama ilmu aqaid, ilmu tauhid. Ya. Terus ilmu tasawuf, ilmu fikih. Ya, ngajariahkeun kitab Safinah, Fathul Muin, Ihya. Termasuk ngajariahkeun Barzanji, kitab-kitab maulid. Kitab ilmu. Anu manfaat.
termasuk ngejariahkeun angwan. Mukena simpen di masjid. Teu kan sarung. Ah. Termasuk ngajariahkeun karpet. Ngajariahkeun alat elektronik. Ya sadayana di mana urang geus maot ngocor terus. Beungar ku ganjaran. Najan geus maot amal nama geus putus ku maot teu bisa jariah deui tapi ganjaranana ngocor. Nu kadua au ilmin yuntafa'u bihi kada suka tinggal. Ya. Udah. Sini. Au ilmin yuntafa'u bihi atawa ilmu anu manfaat. Urang ngawurukeun ilmu najan alif-alifan. Urang ngawurukeun ilmu anu manfaat reku bahasa naon bae. Ya, ilmu nu manfaat termasuk ilmu kamaslahatan hirup. Ilmu kesehatan, ilmu ekonomi, gitu kan? Ilmu keamanan, kasalametan. Keur kamaslahatan hirup. Ya. Abdul mah bade ka surga. Salim. Abdul mah ka surga, Salim ka surga, sadayana ka surga. Tekeng gitu. Au ilmin yuntafa'u bihi, ilmu anu manfaat. Najan urang geus maot daek muruk mitutur, daek nganasehatan, daek ngawasiatan kana katakwaan, kana kahadean, kana kamaslahatan hirup. Eta ngocor ganjaranna tuluy. Najan urang geus maot. Tuh. Malah ilmu anu manfaat ieu teh eta jadi pokok saleresna mah. Sebab jariah ku ilmu, ke anak soleh ku ilmu, kabehana ku ilmu, ieu anu panengah teh sebenarnya mah jadi pokok. Sehingga lamun urang teu bisa ngawuruk mitutur, urang ikut berjuang jadi wasilah, jadi pelantara memfasilitasi nyebarna ilmu. Abdi ngiringan jadi tukang streaming. Abdi ngiringan jadi tukang ngoperasikeun speaker. Kan? Abdi tukang nyebarkeun melalui FB. Yo. Abdi nu bade ngajajab-jajab. Abdi siap jadi supir. Abdi siap gaduh kendaraan. Rek ditamutkeun, komo dibikeun. Ya. Keur nyebarkeun ilmu Allah. Nah,
abdi mah bade ngabiayaan ajengan supaya ajengan jongjon muruk mitutur tong mikiran neangan duit ajengan mah ya jongjon muruk mitutur nyebarkeun ilmu urang milu ngamakmurkeun kamaslahatan hirupna ajengan naon kepentingan ajengan ku urang ditutupi tah ieu ganjaranana tina nyerna nya tina nyebarkeunana ilmu eta ulama terus kebagian terusnya kebagian ngalir sebab jadi wasilah nyebarna ilmu jadi inti nanu pokona matina ilmu sodakotin jariyatin oge damal aya adi teu make ilmu mah moal jadi teu make ilmu mah darajat ilmu eta pangluhurna nah nanging ku Rasul sallallahu alaihi wasallam dipayunkeun sodakotin jariyatin naon hikmahna henteu ilmin yuntafa'u bihi heula padahal ilmu udah jadi pokok tapi sodakotin jariyatin heula ya. Sabab memeh nyebarna ilmu teh kudu sadia heula fasilitas ayo fasilitas ieu urang perlu fasilitas saha anu erek ngajariahkeun fasilitas ya ilmu rek disebarkeun ya ilmu rek sina manfaat namawi fasilitas ieu ku nabi disebatkeun ti payun ya ari jelema ya etan nu dimaksud dina penciptaan lain ari anu dimaksud dina penciptaan jelema teh lain ayana jelema tapi ibadahna jelema wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kami teu nyiptakeun jin jeung jelema angin liya'budun oh. Angin pikeun ibadah ka kami. Jadi lain yeun jelema keur ayana jelema. Tapi nyeun jelema teh keur ku maula ka Allah. Jadi anu dimaksud naonana? Ku maulana. Tapi nu diheulakeunana diayakeun ku maulana atawa jelemana? Jelemana sebab jelemana fasilitas, gitu kan? Ya fasilitas ya. Mawi ku nabi disebatkeun sodakotin jariyatin padahal au ilmin yuntafa'u bihi ieu teh pokok. Pokona tapi ieu ilmu moal bisa nyebar lamun teu nganggo naon? Fasilitas. Tadi dia perlu saha anu rek sodakoh, saha anu rek jariah. Nu mawi dina ayat Quran ku Allah didaukeun la khaira fi katsirin min najwahu illa man amara bisadaqatin gitu kan teu aya hadena cenah dawuhan Allah ruang riung teu aya hadena ubral obrol teu aya hadena illa man amara bisadaqah angin jelema anu marentahkeun kapapadana kana sedekah ayo sanurek sedekah, ayo sanurek jariah, ayo sanur kitu. Sanurek wakaf kitu. Iji dah. Terus au ilaman amar bisadaqatin au au ma'rufin au islahin bainan nas. Atawa jelema anu amar bil ma'ruf. Marentah kapapada kana kahadean. Yuah orang salat, yuah orang ngaji, yuah tegan terus ngajak jelema kana kahadean. Oke nyegah jelema tina kagorengan. Nuka tilu au islahin bainan nas. Nuka tiluna
jelema anu ngakur-ngakurkeun anu papaseaan, ngakur-ngakurkeun itu ala lakur. Ya, inggih ka ditu, inggih ka dieu, diakur-akur we jelema teh. Nepi ka jelema teh jadi ngadulur kabehanana. Ya, jelema teh jadi silih pika dedeh, silih pika asih. Itu nepis segala hal anu ngakibatkeun kana perpecahan. Tuh, nepis segala hal anu ngakibatkeun kana papaseaan. Anu geus pasea tuh mencari dicari solusina supaya akur. Kaya tilu golongan jelema ieu dawuhan Allah jelema hade eta. Eta mah hade gaweana teh. Teu kitu mah teu hade dawuh Allah la khaira fi katsiri min wajhi. Lolobana mah teu hade lamun teu kitu teh, kitu kan. Takwa Allah disebutkeun illa man amara bi shadaqatin, nu diheulakeun teh sedekah. Padahal au ma'rufin amar bil ma'ruf ieu adalah hal anu utama. Ciga bie dengan sadaqatin jariyatin au ilmin untafubi, padahal ilmu anu utama, tapi sedekah jariyah diheulakeun karena fasilitas eta perlu diayakeun leuwih teh. Oh, diciptakeun heula jelema kan, atawa diturunkeun heula wahyu. Oh, diciptakeun heula jelema, ciptakeun heula jelema. Nah, jadi fasilitasna taye tuluy ngocor nu dua ieu, sedekah jariyah jeung ilmu anu manfaat. Nu katilu awwaladin salihin, atawa boga anak anu saleh. Yad'u lahu anu ngadoakeun kan ka indung bapana anak anu soleh. Ah, ieu teh maha anak anu soleh teh. Ya, urang keur hirup berusaha supaya anak teh soleh. Di mana anak soleh, sila ipis cek apa mah? Mah sila ipis teh kieu, sila ipis. Gitu kan? Di alam kubur teh. Anak soleh, anak rajin salat, anak rajin ngaji, anak rajin sodakoh, anak rajin jariah, anak rajin maca Quran. Sila ipis di alam kubur teh aja. Ngocor terus. Jadi kenikmatan warna-warni kebahagiaan, warna-warni anugerah di alam kubur teh. Terus demi ke akhirat. Ya. Jadi benghar ku ganjaran. Di mana urang boga anak anu soleh. Atak PR urang keur kabagjaan urang anu ngocor satu tuluyna, ya usahakeun tilu perkara. Hiji, sing daek sedekah jariyah. Kadua, sing daek ngaji ngamalkeun ilmu nyebarkeun ilmu. Tuh, katilu tuh, sing daek ngadidik anak kan karena kasolehan, karena katakwaan. Di tahap-tahap ku urang sina ruang riung kieu kitu kan, wayah kieu bebenyit kieu ngarariung urang salat maranehna mah ajrig-ajrigan ke ya kan, ieu teh dina nggoni tuh cara ngadidik anak supaya anak soleh. Tuh, dimulai sinar sepela dina riungan berjamaah, sinar resep, sinar ningali gitu kan, ke nepi kana masa na maranehanana ngerti naon ari sholat, naon ari ngaji. Itu tapi itu proses
proses rek soleh teh iya. Ya. Teh sila ipis urang teh. Ribu. Mawa anak teh ya, mawa anak ke masjid, mawa anak ngaji ribu. Ribu. Mung. Hayang urangnya getol sorangan. Anak ditunda. Tuh, di mana ulin ka mana, lalajo naon dan sebagainya. Tuh, teu peduli urang ka anak. Salah. Cilaka urang. Rugi urang. Wayahna urang kudu daek ngongklet. Bawa anak, ngawurukan anak, mapatahan anak, gitu kan? Ruang riuh dina pangajian jeung anak teh wayahna we. Kuda liur atuh. Heh, keun bae lihat ge wayahna we. Payahna. Ya. Payahna. Tapi lamun dinikmati, ya, ku buya karasa nikmat. Dinikmati mana nikmat? Ah, gitu. Ayeuna pan ngumpulnya, kan? Nu kitu, nu kieu dan sebagainya. Tapi nikmat. Ayo dinikmati mah. Carana ku urang kudu dinikmati. Oh, ieu teh proyek urang. Ieu teh aset urang. Ieu teh keur kabagjaan urang, kan? Anak urang. Urang kudu daek cape, urang kudu daek keripu. Terus nepi ka masandrenkeun. Ulah mung rugi urang teh. Ulah mung rugi. Ulah culeh hayang diwurukan ku batur ya. Ku ajengan, mung waraban urangna. Kan? Ya ulah kitu. Wayahna urang teh kudu siap. Tuh. Tuh bati jiwa raga duk hulu pat nyawa gitu. Keur ngabelaan sangkan anak jadi jelema anu saleh. Sabab geus saleh mah sila ipis urang. Aduh di alam kubur teh. Masya Allah curcol. Moga-moga urang sadayana dipaparinan taufik hidayah ku Allah. Sing jadi ahli sodakoh jariah nu ditampi ku Allah. Sing jadi ahli ya, ilmu anu manfaat. Sing baroga anak anu anak urang kabehanana saroleh. Wa ila hadratin nabi al-fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. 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 Mulai tanggal Saliman. Bapak Saliman. Ya, ya. Tanggal 20 ditambahan jadi 4. Bapak. Ini anggarnya duanya. Saliman. Bapak. Ribu. Aduh. Kebapak. Masya Allah. Ya, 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 ya